Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kahiji Mama Dayana Sapara Kanca anu aya di Bandung. Haturkeun nuhun ka Antep sekeluarga anu tos sumping kalayan salamet di perjalanan urang teh sangaruyeun nuntun anu maksudna syukuran khususna syukur nikmat syukuran ka Allah Subhanahu wa taala kanggo kakak khususna umumna kanggo urang sadayana ayeuna diawali urang ngadoa bersama kanggo kakak kanggo sadayana. Namun diawali ku urang sadayana berdoa heula kanggo sepuh-sepuh urang anu parantos aya di dieuna anu tos ngarantunkeun ti payun. Bismillahirrahmanirrahim. Sumailah sesusun. Hafiz Jafar Soekarno, ya abdi atih sareng anak incu buyut. Tapi nyintun doa saya ulilahi al-fatihah. Sumaila Rasulullah kanggo Bapak Haji Mursam Ramakna Baheni ya Tisadayana ala putra putu mantu nyintun doa kanggo anjeunna saeulah al-fatihah. Salajengna kanggo sepuh-sepuh urang anu henteu tiasa disebat namina hiji-hiji urang kum wae sadayana ahli kubur di pihak di sadayana pihak anu parantos teu aya di dieuna urang ngintun doa kanggo sadayana di mantu-mantu sepuhna parantos teu aya urang ngintun doa tanya sumaila rusucun ahli kubur sadayana ya sadayana untuk doa sallallahu alaihi al-fatihah. Ayeuna tos sadayana kauninga ngadoakeun ka ahli kubur urang sadayana ka sepuh-sepuh urang anu tos aya di dieuna mangga urang sasarengan ngadoa kanggo usus kanggo kakak umumna kanggo sadayana urang mudah-mudahan disarengan ku ikhlas ridho kalayan kanyaah anu jadi dulur anak incu kakak mudah-mudahan kakak mulus rahayu berkah salamat alus mulut ke darajat alus isyik asarkat jadi bagi alubah kabuka sing suur nulasung asing mukanya muka dede sing hasil maksadna lancar usahana sing ingal ngabujud cita-cita kakak didoakan ku mami ku sadayana mudah-mudahan kakak dan terjauhnya ini insyaallah manfaat maslahatnya aku akhirat ya. Mudah-mudahan si kakak sing kak sarung saderek sarung sepuh keluarga kakak keluarga sadayana mudah-mudahan si beruntut rawat terpeh rapi sadayana mudah-mudahan si barokah
sadeskan akan perjalanan kakak, masa depan kakak. Mudah-mudahan ka Allah Subhanahu wa taala anak cucu menantu buyut mami, cucu mami anu jauh anu deket, anu ngala ilmu, anu masih ngala ilmu, anu milari kipayah, anu milarian jalan kahirupanana, anu milarian jodoh na oge. Mudah-mudahan ti keluarga Ancep, sekeluarga Dani, sekeluarga Ade, sekeluarga Rena, sekeluarga Rusi, sekeluarga adik Dewi Pak Remendika, yang cuma mami, anak angkat mami, oke sami. Mudah-mudahan sadaya nasing ditubihkan di nama bahaya balai musibah wabah penyakit. Mudah-mudahan orang sadayana nyungkeun ampunan ka Allah Subhanahu wa taala, nyungkeun taubatan ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang nyungkeun sing mulus rahayu berkah salamet oge mugi urang nyungkeun mulus rahayu berkah salamet. Alus melis beda darajat, alus wisir masyarakat beda baca rumah kabungan. Mudah-mudahan sing parah rezeki na, sing harus ibadah na, sing digampirkan lidah na baca Quran ya Allah. Nyamakan daya di pemuntangan abdi, panglumpatan abdi. Amin Allah, numah rohman naharohimah lasma asimah agumah perkasa. Anu saya mungguh Allah, payung biasanya akan ulutik meremawehkan ulutik nulungkan ubud di Allah. Nyangakeun Gusti barudak abdi anu dititipkeun barudak abdi mugi barudak abdi nyuhunkeun sing janten jalmi cageur bageur bener pinter jujur kalayan mulia hirupna ya Allah. Nyangakeun rupina di mami cep dan sakitu hubuka kamu salah jangna pada di ngawitan hela pengajian Al-Quran ku mami naikinan lu gak nyamakin